Bab ngeunaan perkara-perkara nu ngabatalkeun kana wudu. Ayeuna hadis ka-65. Hadisna itu judulnya lagi Bu, syakka fil hadasi wa huwa mutayaqinun, ya, mutayaqinunit toharati, ragu ngeunaan hadas sedengkeun eta jalma teh yakin parantos suci, parantos wudu. Tah nalika jalma tos wudu Bu, terus ya ragu hadas acan batal henteu, kudu kumaha? Ayeuna urang awas hadisna. Wa an Abi Hurairah qala, katampi ti Abu Hurairah nyarios, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasauran, idza wajada ahadukum fi batnihi syai'an, di mana salah seorang di antara aranjeun naonnya ku mendapati teh naonnya dina bahasa Indonesia mah kieu Bu, apabila salah seorang di antara kamu mendapati pada perutnya syai'an sesuatu. Naonnya mendapati teh? Tah ngaraoskeun nya. Di mana salah seorang di antara aranjeun ngaraoskeun aya masalah dina patuanganana gitu Bu. Ya, bisa jadi mules, bisa jadi musial, bisa jadi ya naon lah pokoknya mah Bu. Nah, dugi kaki Bu sauna teh paas kala alaihi nepika ku eta masalah nu aya dina patuanganana, paas kala alaihi jadi ragu, jadi samar Bu. Akharaja minhu sayun, nah keluar teh sesuatu darinya, amla atawa henteu batal teh nya teh. Kantos ngalaman gitu Bu. Mules dia keluar teh. Tah ragu-ragu kan, samar. Nah keluar atana pinter. Maka saun Nabi pala yahrujanna, maka janganlah dia keluar. Naon teu meunang keluar teh? Maka janganlah dia keluar. Bisa dicaret gitu. Iya nu keur salat ieu teh ya. Bu. Nya. Jalma misalkan keur salat mules. Gitu ya. Nah, kadang-kadang ragu-ragu keluar teh. Saun Nabi janganlah dia keluar naon. Salah seorang di antara kamu gitu. Lain temenan keluar angin lain, lah bisa dicarek angin mah. Jadi jalma nu ngaraoskeun masalah dina patuanganana nalika nuju salat, tapi ragu-ragu nah keluar henteu, batal henteu, maka saun Nabi janganlah ya dugi kabut tinggal nganggo nun taukid pala yahrujanna, maka janganlah dia keluar minal masjidi di masjid. Kenaon? Kenaon keluar di masjid teh? Dan sholat rek naon di iha
i'adatil wudu'i, untuk mengulangi wudu. Dari tahun Nabi, janganlah dia keluar dari masjid untuk mengulangi wudunya hatta yasma'a sautan, sehingga dugika eta jalma ngadangu aya sora. Sora naon? Bisi ke sora naon wae keur salat tuh mulas dihanam aya goloprak kudu keluar ti masjid itu sanes sawetan teh sorana sora naon? Suara yang keluar karena sesuatu masalah dalam perutnya gitu. Ada bisi aya goloprak di dapur jadi keluar sanes gitu. Jadi suara yang keluar akibat ada masalah di perutnya. Aw yajida rihan, atau mendapati baunya. Rihan teh bener angin apa? Sing tinggal Bu, ieu teh syarat sanes teh. Bu, syarat batalna wudu hiji jalma teh lamun ngadenge sorak atawa ngame bau. Kumaha lamun teu soraan teu bauan? Kumaha lamun jalma teh bonge teu ngadenge? Ayo dodorontotan, padahal teu atuh kadenge. Bau teu kaame, sorak teu kadenge gitu. Batal teu? Oh, batal. Jadi naon atuh nu batalkeun teh? Walaisa sam'u aw wuzdanuri syarton bidalika. Mendengar atau mendapati bau itu bukan syarat. Bukan syarat Bu. Jadi kudu ngadenge wae, kudu ngame wae. Kumaha lamun teu kadenge teu ngame ngan yakin ulang batal. Batal teu? Nah, matakna di dieu balil muradu usulul yakin. Tapi nu dimaksud ku hatta yasma'a sautan aw yajidari hante apabila ya usulul yakin, betul-betul dia yakin batalna, yakin teu batalna. Gitu Bu tah. Jadi sok sanajan Bu, teu kaluar naon itu teu kaambe bau, sok sanajan teu kadangu sora, tapi yakin urang teh batal. Maka wajib wudu. Kumaha lamun misalkeun teu kaambe bau, teu kaambe sora, tapi yakin. Misalkeun urang teh can batal, kumaha? Wudu deui teh. Nu katilu urang teh geus wudu. Terus tidak mendengar suara dan tidak ngame bau. Kemudian kita ragu-ragu kudu kumaha? Balikan deui nu kahiji. Bu, tidak mendapati suara, tidak mendapati bau, tapi yakin batal teu. Teu ngadenge sora, teu ngame bau, sarta yakin can batal teu. Kumaha lamun misalkeun teu ngadenge sora, teu ngame bau, ragu-ragu batal jeung henteu, batal teu. Tah di dieu saur Nabi pala yahrujanna minal masjidi, kade cenah teu kudu kaluar anjeun ti masjid. Pokona samemeh ngadenge sora atanapi samemeh ngame bau, dina hartos samemeh anjeun yakin yen anjeun teh batal, maka teu kudu ngabatalkeun salatna ngulangan wuduna. Kitu Bu tah. Kartos teu? Jadi
Wahadal hadisul jalilu usulun min usulil Islam. Hadis anu mulia ieu teh mangrupakeun pokok dari pokok-pokok ajaran Islam. Di mana wahwa annahu dalla ala annal asya'a yukamu bi baqaiha ala usuliha hatta yatayaqqana khilafa dalika. Sarta ku hadis ieu jadi dalil yen saestuna perkara saestuna hiji perkara teh Bu dihukumi tetepna teh dumasar asalna. Dihukumi tetep jeung nya tetepna teh Bu dumasar asalna. Ari asalna urang boga wudu teh. Gitu kan? Asalna teh urang tos wudu. Nalika tos wudu ragu-ragu batal teh. Maka dumasar hadis ieu itu Bu jadi dalil yang hiji perkara teh ditetepkeun hukumna ya atanapi hukumna bakal tetap dumasar asalna tos wudu salami eta jalma teu menakan perkara anu ngabatalkeun maka eta jalma tetep dina kaayaan suci. Jadi apa ya? Anal asya'a yukamu bi baqaiha ala usuliha hatta yaqona hilafa dalika. Pokona mah samemeh yakin nu menyalahi kana sucina atanapi kana naon kitu ngabatalkeun wuduna maka salami eta jalma teh aya dina suci. Ibu ti asar salat asar atanapi salat zuhur pas ngong salat asar batal tadi. Ibu-ibu kumaha? Wudu deui teh? Ibu-ibu salat zuhur nu cakat belah tong duhur lah. Maghrib pas rek ngalaksanakeun isya batal can. Osok itu kan bunyi. Cing ari nu ditetapkeun ku ibu kumaha? Wudu deui. Salah. Saur Nabi mah nu pokok ibu gaduh wudu. Salila can aya bukti gitu Bu. Ya, anu ngayakinkeun dirina batal maka salami eta ibu dina kaayaan gaduh wudu. Jadi terkena diulang deui. Isna usah dah jadi ragu-ragu teh. Ibu mah da milih nu ragu atuh. Nya cenah usah lamun abdi tos wudu maghrib. Rek salat isya teh ragu-ragu. Batal can. Cik, ibu ari nu yakin nu mana? Ibu tepan ragu-ragu batal acan gitu kan, berarti nu yakin nu mana? Ibu tos gaduh wudu salami gitu kan, urang teu menakan bukti nu bisa ngabatalkeun kana wudu maka tetep urang dina kaayaan suci. Tah ieu Bu saur Nabi teh siga tadi keur salat aya masalah dina beuteung tapi ka ieu batal teh nya. Kadang-kadang gitu kan. Maka saur Nabi palayah rujana koma anjeun sakali-kali ulah keluar minal masjid ti masjid dina hartos ngabatalkeun wuduna ngulangi ngabatalkeun salatna mengulangi wuduna. Cek Nabi koma maneh ulah keluar. Tuh Bu. Sok. Kumaha ayeuna? Masih kene ragu? Lamun ti maghrib gaduh wudu, rek salat isya ragu-ragu. Rek diulangi deui wudu naon? Cek Nabi mah koma ulah. Tapi lamun wudu deui kengeng Bu. Bu, sekali deui. Maghrib wudu.
nalika ngom adan isya ragu-ragu batal teu sada naroskeun teu batal teu gitu teu we bari teh ragu-ragu batal teu lain deu acan ge heula ibu-ibu semangat teh teh ya maghrib sholat wudu kan dugi ka isya teh batal teh gitu kan. Maka lamun ragu sigak itu saun Nabi cokot nu yakin tinggalkeun nu ragu. Ari nu yakin nu mana? Urang tos wudu. Anu ragu nu mana? Batal kan? Leres teu kitu Bu? Nu yakin urang tos wudu. Gitu kan? Ari nu ragu nu mana? Maka saun Nabi da mayuribuka ila mala yuribuka, tinggalkeun perkara nu ngaragukeun anjeun sarta pilih 7 perkara nu ngayakinkeun. Batal raguan sementara nu yakin mah urang tos gaduh wudu. Mata kanggo urang diparentah ku Nabi lamun ngalaman siga kitu kade anjeun ulah rek kaluar tina sholat balikan deui wudu. Ieu lamun dina sholat berarti lamun rek sholat isya kade anjeun ulah rek wudu deui kitu saur Nabi teh. Itu kan kumaha lamun jalmi Bu wudu deui kengeng teu? Lamun wuduna teh ku sabab ragu teu meunang. Teu meunang apa teu kengeng tadi saur Nabi. Kartos teh. Lamun jalma wudu deui teh ku sabab ragu-ragu ngarayakin wudu deui teu meunang eta kade. Tapi lamun misalkeun abdi mah hoyong wudu deui we hoyong tambahan pahala kengeng teh? Kengeng. Eta mah kengeng gitu. Kade Bu ya jelas teh. Sabab di urang rata-rata jalma wudu deui teh ku sabab ragu eta teu meunang pan saur Nabi teu kengeng ieu. Nya salami urang yakin urang tadi tos wudu terus ragu batal teu cokot nu yakin tinggalkeun nu ragu itu meureun kartos teu Bu naon sababna Bu ieu dina sababaraha hadis saya keterangan siga kieu nya urang maoskeun ieu hiji dina riwayat Abu Daud saun Nabi ida kana ahadukum fi sholati pawajada harokatun fi duburihi. Apabila salah seorang di antara kamu sedang sholat, lalu dia merasakan ada suatu getaran pada duburnya. Ini mana terjemahan ya? Itu saya nak kumaha? Kasar itu Bu? Bisi kasar, so ini getarannya. Naon atuh so? Kada kitu Bu ya terjemahannya. Jadi aya harokat teh naon? Gerak kan? Siga naon dina surat tahun ibu la tuharrik lisanaka lita'jalabi surat al-qiyamahnya janganlah kamu menggerak-gerakkan lisanmu supaya gancang apal cenah eta kan Nabi Muhammad Bu nalika lungsur ayat Nabi teh kunyam-kunyam we kusabab Nabi ngapalkeun bisi poho deui maka ku Allah ditegur la tuharrik jangan kamu menggerak-gerakkan lisanaka lisanmu tatu hari teh bergerak mata dia ge harokatan fi duburihi aya naon nya gerakan dina duburnya ya tah ku sabab aya lamun dina boal aya mah ku naon nah boal aya mah pot-potan Bu mulia Bu nah ku sabab aya gerakan dina duburna Bu ahdasa aw lam yuhdis nah hadas atana pintu pa askala alaihi tepi kasamar ragu-ragu saun Nabi palayan sorif kade jangan kamu berpaling tina naon tina sholat hatta yasma'a sautan aw yajidarihan sampai dia mendengarkan suara atau mendapati bau hiji dina riwayat Abu Daud masih gak kitu redaksina
Nu kadua dina riwayat Imam At-Tirmidzi Bu. Nabi sasauran kieu ida kana ahadukum fil masjidi, jika salah seorang di antara kalian berada di masjid salat teu cantang tuh pokokna mah aya di masjid we. Pawajada rihan, lalu dia mendapati angin bau Bu. Bainal ya taihi, di antara naonnya bataihi teh musana itu ya, jika salah seorang dari kalian berada di masjid lalu mendapati angin antara belahan pantatnya, naon atunya selangkangan Bu, palang dada ya gitulah pokoknya mah kartosnya ya kumaha atuh da tak kieu da terjemahna ge Bu. Berarti Bu lamun kita mendapati angin tapi dari di antara dua telinganya batal tuh. Ya mah jalma niup gitu. Batal tuh. Jadi angin nu kaluar teh di mana? Di antara belahan pantatnya. Bahasana kitu punya. Maka saun Nabi, fala yahruz, maka janganlah ia keluar hatta yasma'a sautan au yajidarihan, sehingga ia mendengar suara atau mencium bau. Dua lah. Jadi di luar mah Bu bahasana naon? Mulia-muliaan non gerakan pada duburnya bahasana teh. Nu kadua mah angin yang keluar di antara dua belahan pantatnya. Nu katilu Bu ya dina riwayat Imam Ahmad. Saun Nabi inna ahadakum idza kana fi salat, saestuna salah saurang di antara aranjeun lamun aya keur dina kaayaan salat, ja'ahu syaitanu, maka si setan bakal datang ka eta jalma, Pa'abasa bihi, lain ngagoda Bu. Pa'abasa teh menepuk, ya, kama ya bisur rajulu bidabatihi, sebagaimana seseorang menepuk hewan tunggangannya. Siga urang Bu naik kuda rada merot di cabok, tah lamun urang keur salat saun Nabi teh, maka setan pasti bakal datang sarta bakal nyabok saperti nyabokna jalma kana hewan anu keur ditunggang. Maka jika ia tenang, setan mencoba kentut di antara kedua pantatnya. Ieu keur ngaragukeun ye. Keur ngaragukeun jalma ragna batal jeung teu, setan nu bakal medutna. Itu ya Bu. Ya. Jadi jika ia tenang, maka setan akan mencoba kentut di antara kedua pantatnya untuk mengacaukan sholatnya. Gitu Bu ta. Oleh karena itu, jika salah seorang dari kalian mendapati sesuatu pada duburnya, jangan ia beranjak ulah ini dari sholatnya hingga ia mendengar suara atau mendapati bau yang tidak diragukan lagi. Lah imah bucuk lukin. Nah gitu mah Bu, tos keluar. Tapi salam itu ayat, jangan membuat konsentrasi kita terganggu. Ulah tepi kahusuan urang leungit nan sakadar ku karagu-raguan itu teh. Nalika muncul kitu yakin teh hitut si setan ieu mah balik deui urang husuk kana aosan salat urang. Kitu Bu tah. Sabab eta teh nalika urang muncul karaguan siga kitu sok menghantui Bu. Nya salami salat teh muncul we teh. Leres teh. Ima abdi ibu-ibu mah teu moron. Sami mohon.
Teteh kan ngaganggu karena konsentrasi, karena kahusuan urang. Maka nalika urang ngalaman siga kitu pijeun teh. Yakinkeun urang teu batal. Sangkan kahusuan urang bisa balik deui, urang bisa fokus deui kana awasan urang. Kartos teu Bu? Jadi asa beberapa masalah kan tadinya keur salat repek ya batal tuh can aya naon sora can kaamel bau mah terus ke hartosna urang teu yakin yen urang yakin kan Bu balik teh nah sababna ieu si setan bakal nagoda kahusuan urang kumaha carana tepi ka setan mah wani medut dina naon ya setan ieu tepi ka wani medut dina naonnya palang dada urang itu Bu kenapa pelakakan teh bisi kasar lah palang dada we nya hartos Bu nya tepi ka si setan wani nyumput kana anapun palang dada Bu dan sakadana keur ngaruksak fokus jeung kahusuan mata atos lembu ayeuna mah nalika urang wudu terus salat dina salat aya ragu tapi urang teu yakin yen urang batal yakinkeun urang teu batal leungitkeun karaguan balik deui kana bacaan fokus siapnya tah kitu nu kadua nalika urang salat maghrib wudu kan pas rek ngalaksanakeun salat isya urang teh ragu batal teu maka urang kedah netepkeun naon urang teu batal sabab yakin tadi tos wudu sementara perkara nu bakal nyababkeun batal teu acan terbukti can kadenge can kaambe maka tetepkeun yen urang teh teu tapi teh kadang-kadang keur salat teh nya teu batal teh kadang-kadang sok aya kitu nya Bu eta si setan eta salila salat bakal terus we kitu Bu tah maka Bu nalika urang ngalaman siga kitu ngarah yakin ustad abdi merek wudu deui teu meunang kade kartos Bu pan ibu-ibu rata-rata lamun wudu maghrib wudu dibalik nalika salat isya ragu daripada ragu mau mending wudu deui bener salah cek Nabi mah salami teu aya bukti nu ngayakinkeun yen manehna batal berarti eta jalma masih kene dina kaayaan tak kitu Bu tah jadi kare ulah diulangi deui nya cenah usah ragu-ragu berarti urang teu yakin kana pangajaran Nabi yakinkeun ceuk Nabi teu batal nalika urang ngalaman siga kitu katosnya tah maka budina riwayat sanes mah saun Nabi kieu inna syaitana la ya'ti ahadakum wa huwa fi sholati saestuna setan bakal datang ka salah saurang di antara aranjeun dina kaayaan eta jalma keur salat payaqulu lahu maka setan bakal nyarita eta jalma dasta geus batal cenah maneh eta batal sok didenge Bu setan tah Bu setan sok ngarewas ka ibu tuh mun kadenge ngarewasna juru 4 tuh anu di imah eueuh sasaha ngarewas batal maneh wah mata kitu ge teu kadangu ngan kana hate urang ieu ngaragukeun anjeun batal cek Nabi ge tinggal palayan sorib kade jangan kamu berpaling hatta yasma'a sawatan aw yajidani kitu Bu tinggal nu pokokna saperti nalika urang keur salat ye Bu sawan Nabi ida syakka ahadukum fi salatihi di mana salah seorang di antara aranjeun ragu dina salatna palam yadri dia tidak tahu kam sholat salasan am arba'an dia tidak tahu apakah dia sudah sholat 3 rakaat atau 4 3 4 ya masuk tara nah kumaha tuh
Palyat truhisaka, maka buanglah, lemparkanlah keraguan. Wal yabni, dan bangunlah, ala mastaikona, sesuatu yang meyakinkan. Ada nu yakin mana tuh? Bu, kan sholat itu 3 rakaat, 4 rakaat ya. Cek Nabi, lemparkan yang ragu, buang, maka bangun, tetapkan yang yakin. Cik nu mana nu yakin teh? Nu ragu teh nu 3 nu 4. Hah? Itu ragu 3 4. Anu ragu 3na atawa 4na? Lamun nu ragu teh 3na berarti kudu nyokot 2. Tapi lamun nu ragu antara 3 jeung 4 cokot nu 3 sabab moal mungkin aya nomor 4 sameme nomor nya atuh. Moal mungkin aya rakaat ka 4 rakaat ka 3 teu aya mah. Berarti nu yakin nu mana? Yakin urang teh geus salat 3 rakaat. Ngan ieu teh ragu geus 4 acan. Maka saur Nabi, maka buanglah sesuatu yang ragu, maka dan bangunlah, yakinkanlah sesuatu yang meyakinkan. Nu yakin urang pasti tos salat 3 rakaat. Ngan nu ragu teh nu 4. Sabab moal mungkin gua ayeuna ragu antara 3 4 tapi karek sarakaat moal mungkin kan? Maka ragu 4 ge berarti urang teh yakin geus 3. Ngan ragu 4 can teh. Tah maka lamun kajadian siga kitu pilih mana nu paling leutik sabab hitunganana rakaat kahiji, kadua, katilu, kaopat pan tilu leutik heula. Lamun kitu mah rakaat kaopat, kahiji, kadua, katilu, kadua, kahiji. Gimana cokotna? Da moal aya. Pasti rakaat kahiji, rakaat kadua, rakaat katilu, rakaat kaopat. Berarti ambil yang terkecil. Eta nu yakin. Dan patarosanana kumaha mun bala-bala Bu. Tidak boleh kaopat lima itu. Bu, kopi bala-bala itu. Hah? Nu yakin nu mana? 5. Tahu aku mau bala-bala ya? Ayo nu yakin nu mana? Kopi bala-bala itu. Pohon teka itu geus 4 atau 5 ya. Nu mana Bro? Nu yakin nu mana? Nu 4, cokot 4. Nan Bu, lil ihtiyati pikeun kahati-hatian bisi aya banda barang batur nu katuak akan baela kajeun leuwih abdi marek nyokot nu 5 daripada aya barang batur nu katuak gitu Bu. Hah? Tah Bu engke katangtosanana kumaha mun urang ragu-ragu itu 3 rakaat 4 rakaat. Nu dicanak sabariji? 3. Berarti tambihan deui saro. Maka dina nalika akhirna Bu, di akhir urang disareatkeun diwajibkeun pikeun sujud sahwi. Terang sujud sahwi? Sujud nu dilakukan ku sabab lupa. Tah Bu, lamun urang ngalaksanakeun sujud sahwi, tadi kan ragu-ragu antara 3 jeung 4 kan? Ditakdirkeun ternyata urang teh bener 3. Terus urang ditambah deui. Maka saur Nabi, lamun urang sujud sahwi, ta eta teh bakal naonnya istilahna teh menggagalkan ikhtiar jeung usaha setan pikeun nipu urang. Tapi lamun ditakdirkeun bener urang teh 3 lain 4. Aya tadi makan itu ragu-ragu 3 4 ya. Ternyata 4 kan. Ditambahan deui jadi 5 berarti. Kumaha?
sujud sahwi, maka saur Nabi ku cara sujud sahwi eta bisa menggenapkan sesuatu yang kurang. Lamun ternyata 3 jeung 4 ragu, urang cokot 3 ternyata bener 3, maka kamu telah menggagalkan usaha dan ikhtiar setan. Gitu Bu. Jadi memang si setan mah rupa-rupa tina beuteuh, tina rokaat eta teh Bu, kadang-kadang ngaragukeun ka urang teh aduh. Jeung memang ku urang kan sering kaalaman eta nyebunya. Bonaon poho rokaat atanapi ragu batal jeung henteu, pan eta terus urang kaalaman. Tah setan mah moal pernah teu pikeun ngagoda, ngaganggu, sangkan kahusuan urang ruksak dina salat kumang rupa-rupa cara. Tah ku Nabi tos diajarkeun ka urang di mana urang ngalaman ragu siga kitu, lamun ragu wudu tetepkeun urang can batal. Lamun ragu rokaat maka cokot mana nu paling yakin. Otomatis nalika ragu antara 3 jeung 4 nu yakin mah ti, sementara anu 4 justru nu diragukeun canak we nu 3. Katos teh. Hiji deui dina hadis nu sanes ya. Dina riwayat Imam At-Tirmidzi saur Nabi ida saha ahadukum fi sholatihi, apabila naon saha teh Bu? Saha teh naon? Sahwi lupa. Di mana salah seorang di antara aranjeun poho fi sholatihi dina salatna, falam yadri dia tidak tahu, wahidatan sholat amisna taini. Itu ke sholatnya sarokaat atau 2 asal aya kan? Palyatni ala wahidatin tuh di dia tetapkan usaha Nabi teh. Maka bangunlah palyabni, bangunlah tetapkanlah bahwa dia ala wahidah baru 1 rakaat. Kayak Bu. Di mana salah seorang di antara aranjeun hilap dina salat ye. Tapi kata apal eta jalma teh wahidatan sholat, nah karek sarokaat sholat teh amisna taini atawa 2 rakaat. Maka saur Nabi palyabni ala wahidatin, maka bangunlah, tetapkanlah bahwa dia baru 1 rakaat. Nah gitu Bu. Berarti nu 3 nu 4 cara kemana? Nu paling alit kan? Sebab nalika ragu antara hiji jeung 2 nu dicanak tah lajengan Fa'in lam yatakoyan sholasnaini amsalasan, maka jika dia tidak yakin apakah dia sudah sholat 2 rakaat atau 3, maka saur Nabi palyabni alas nataini, maka tetapkanlah bahwa dia baru 2 data lamun ragu-ragu antara 2 jeung 3. Fa'in lam yadri asalasan sholat am arba'an, maka jika dia tidak tahu apakah dia sudah sholat 3 atau 4, maka saur Nabi palyabni ala salasin, hendaklah dia menetapkan bahwa dia baru 3 rakaat. Maka saur Nabi wal yasjud sajdataini qabla an yusallima, hendaklah dia sujud 2 kali sujud sebelum salam. Gitu Butah. Kantos Bu sujud sahwi. Terang sujud sahwi itu terang. Itu Bu. Kieu ya nya urang teh kana ieu lainnya punya terang teh. Jadi kieu Bu. Aya sababaraha tempat nu kahiji nalika hilap rakaat. Nu tadi antara 2 jeung 3, antara 3 jeung 4. Tah maka urang diparentahkeun di akhir sholat sangkan sujud. Eta heula nya ke cara-cara sujud sahwina. Nu kadua nalika urang hilap tasahud. Nu kuduna urang tasahud awal terus cengkak. Tadina hadis Bu, apabila seseorang lupa ya, yang seharusnya dia duduk untuk tasahud tapi dia berdiri, maka apabila dia belum berdiri tegak, duduklah. Di lamun Bu, mau
Nyapan urang teh kadana mah tasawuf awal. Oh, kaden cengkat. Nalika urang cengkat ngadeg, lamun urang can nandu ngadeg sampurna, can ajeg lah istilahna, maka teu kenging lungsur deui. Ya, tapi nalika urang cengkat bade ngadeg can sampurna, can ajeg ngadegna, emut lungsur we, calik. Itu butah. Berarti nalika urang can ajeg kaburu emut tuh kuruna tasawuf awal lungsur tasawuf awal. Tah nalika ragu-ragu siga kitu Bu sujud sawi teh henteu keundak kaujang emut nya. Naon sababna? Sabab lamun hilaf mah pasti bakal ngalakukeun kasalahan. Ternyata nalika can ngadeg non ajeg kaburu emut kemudian calik terkena sujud sawi. Tapi nalika tos ajeg ye emut terkena calik teruskeun teh. Kakuranganana lamun salat duhur berarti 2 rakaat deui, lamun salat maghrib tinggal 1 rakaat. Maka di akhirna disyariatkeun sujud sawi 2 atau tah. Nu katilu naon? Bu, syariat sujud sawi teh kelebihan rakaat atanapi kelebihanna. Bu, dina hiji riwayat Rasulullah kantos Bu salat nu kekurangan lah ya. Nabi teh harita salat duhur Bu. Nalika Nabi ngimaman neme 2 rakaat Nabi teh tos salam. Dina waktu harita Abu Bakar dan Umar ada, tapi Abu Bakar dan Umar tidak berani bertanya kepada Nabi. Ngan ayah hiji sahabat Bu nu dilandih dul yadain, orang yang panjang 2 tangannya. Ada lain tukang maling. Memang leungeunna panjang imah Bu. Ya, jadi bukan namanya bukan imam hakiki sebenarnya. Dia bertanya, "Ako surta, apakah engkau mengkosor sholatmu? Atau engkau telah merubah syariatmu?" Maka kata Nabi, "Aku tidak kosor dan aku juga tidak merubah syariat." Maka saudul yadain, engkau tadi melaksanakan sholat baru 2 rakaat. Maka Nabi pada saat itu bertanya kepada sahabat, "Betul yang dikatakan dul yadain?" Maka kata para sahabat, "Betul." Akhirnya para sahabat yang sudah pulang Bu dipanggilan deui, salat deui, ditambihan deui. Maka Nabi pada akhirnya melaksanakan sujud sahwi. Jadi sujud sahwi teh Bu hiji naon? Ragu-ragu rakaat, nu kadua ragu-ragu lupa tasahud tahiyat awal, nu katilu nalika kelebihan rakaat, nu kaopat nalika kekurangan rakaat. Tah ayeuna cara sujud sahwi teh Bu aya 2 cara. Jadi sujud sahwi teh kita melaksanakan 2 kali sujud dengan diselingi duduk antara 2 sujud. Katos teh. Ya sih biasa we. Ayeuna urang sujud, tos sujud cengkat calik antara 2 sujud. Terus sujud deui saparantos kitu kagumantu. Lamun urang ngalaksanakeun sujud sawihna sateu acan salam Bu nya praktek teh kieu urang tasawuf akhir kan terus ngaos at-tahiyatul mubarakatasnya dugi karengse misalnya parengse kan nu kuduna urang pan kedana masalah tah upami bade sujud sahwina dilaksanakeun sateu acan salam nalika rengse ngadunga lain salam tapi sujud heula 2 kali gitu buta. Nah saparan tos sujud 2 kali langsung salam tos cekap atanapi urang misalkan pada cara nu kadua
di mana urang sujud sahwina saparantos salam. Hartosna kieu Bu dina nalika tasyahud akhir biasakan bacaan dugi ka akhir salam. Tos salam sujud deui 2 kali. Terus salam deui sabab moal mungkin aya salat teu diakhiri ku salam. Kitu Bu tak artos teu. Kumaha ieu mah lamun Bu kuduna urang sujud sahwi, poho sujud sahwina deh. Kapan urang teh nan kitu hilap tadi teh tasawuf awal ya. Pan kuduna mah sujud sahwi, poho sujud sahwina ku atuh kumaha tuh? Hah? Karek inget-inget isukna eta teh. Kumaha? Nya uy deui saun Nabi Muhammad nasya auraqoda. Barang siapa yang lupa naon salat auraqoda atau ketiduran Bu. Ibu-ibu beureum di jam 10 enjing-enjing buka-buka setengah genep. Ya mah misalkeun teu mustahil kan. Kumargi misalkeun geus hajat 2 dinten kurang kulem nya saha nu terang Bu tiasa janten. Nya aduh setengah genep luhur acan asar acan maka saun Nabi pal yusolli inda zakaroha hendaklah dia sholat ketika dia ingat. Jadi iraha wae emutna taharita laksanakeun kitu Bu tah kumaha lamun geus 2 poe Bu emutna aya eta teh kusabab sibuk ngobrol narasaan asa geus luhur inget-inget alah cenah poe Kamis teh pan urang teh ngobrol narasaan asa geus salat karek ayeuna maka laksanakan salat zuhur tersebut ketika ingat. Pokokna mah iraha inget nawe Bu. Kumaha Bu? Kumaha? Kalangkung naon? Kumaha lamun misalkeun emutna tahun hareup? Kagok. Ya. Ya imah lamun misalkeun ngalamun Bu, lamun ditakdirkeun tahun hareupna imutna. Maka saun Nabi kan parentana pokona mah di mana inget prak salat. Fal yusolli inda zakaroha maka hendaklah dia salat ketika dia ingat. Berarti lamun nu poho salat teh iraha palebah inget. Lamun anu kaboboan salat teh iraha Bu. Hah? Palebah inget. Lain palebah gugah saun Nabi Bu. Hah, kade. Bisi aya zaman nu gugah tapi teu inget kumaha. Teu inget kudu salat misalkeun jalmi Bu kaboboan tapi teu inget yen mana teh kudu salat. Kumaha? Tadi dia penting Bu. Sababna mah 2, nu kahiji hilap, nu kadua kaboboan. Tapi nalika Bu emut nalika diparentah kudu salat teh fal yusolli inda dzakaroha. Hendaklah dia salat ketika dia ingat. Rek inget tina pokok, rek inget tina ulem gitu Bu eta teh. Ka bising ge aya nu munggah ulem Bu tapi hilap. Oh, wudu heula tenang naon. Wudu heula terus sujud sahwi, tungtungna salam. Teu perlu diulangi deui itu mah. Kumaha lamun Bu palebah tos emut? Nya. Bu, palebah tos emut. Yen urang teh kudu sujud sahwi. Tapi urang teh sujud sahwi. Kumaha tah? Teu sah salat. Sabab sujud sahwi teh kalebet kana rukun. Sujud sahwi teh kalebet kana rukun salat ngan ayana rukun salat tina sujud sahwi mah kusabab aya sabab. Ari Fatihah rukun Bu. Nah Fatihah mah Bu setiap salat eta teh rukun gitu kan. Teu aya sabab eta mah. Ari sujud sahwi mah jadi rukun teh kusabab aya sababna
hilap eta marek hilap rakaat, hilap tasahud, atanapi hilap naon lah ditangtukeun ku Nabi gitu. Maka lamun urang tos emut kedah sujud sahwi tapi teu sujud sahwi maka salatna teu sah. Itu buta. Tahu nu aya dina dalil-dalil teh Bu, Nabi sujud sahwi teh dina nalika salat wajib. Teu kacaritakeun Nabi jeung sahabat sujud sahwi nalika salat sunah. Padahal teu mustahil Nabi jeung sahabat kantos hilap hartosna syariat sujud sahwi mah mung disyariatkeun dina nalika hilap salat dina salat wajib. Kitu tah pada. Ayo sanes. Kan pake hilap teh dina salat-salat mah harus salam gitu. Atos. Kumaha? Yang tadi dia bilang Hilap sujud sahwina kumaha? Kalau bisa biar kasusna ya. Kumaha? salam gitu. Apa arti mana hilap? Gak harus kena apa arti mana hilap? Berarti pernah ingatnya? Ya gitu berarti pernah ingat geus lila emut tuh sujud sahwi harita. Pokona mah nalika ingat salat gitu. Hartosna nalika ingat nya tantosna wudu heula. Kurang wudu terus sujud sahwi diakhiri dengan lampi. Ngandung meh kieu ada selila atuh baiklah teu sujud sahwi teu sah tah. Salat dina poe eta jalma nu kuduna sujud sahwi teu sujud sahwi. Tadi tah kita karek kamari teh. Karek kamari ngariung di Ciganitri ya anggota Dewan Isbah menjawab di antarana bab sujud sahwi. Jadi nalika urang emut kuduna sujud sahwi ternyata teu sujud sahwi teu sah salatna. Sabab sujud sahwi kalebet kana rukun ngan rukunna aya sabab ku sabab itu tah. Ulang. Nggak atau sholat itu mau beres. Ngan aya kewajiban gitu. Ya, aya kewajiban mucan dilaksana. Tak itu tah. Gila pipa kumaha? Sholat gitu Bu. Oh, can mandi. Kumaha lamun gitu? Uihan ibadna. Ada lain uihan deui campurna uihan deui ibad. Nya da eta mah da rek sakumaha kan? Nya bade sakumaha salat. Apan syarat sah salatna can dilaksanakeun? Naon? Suci tina hadas kan gitu, pada hadas alit, pada hadas ageng. Dan nyata eta teh Bu, lamun ngalaman siga kitu meni hanyeut eta teh. Meni asa rugi salat teh Bu eta teh Bu. Nya salat tapi teu dihitung salat gitu meni asa rugi urang teh kalong. Nyata mah moal bisa teh padahal sababna apan syaratna syarat sah salatna belum terpenuhi. Syarat sah salatna naon? Harus suci bersih dari hadas. Lamun hadas alit ku wudu, hadas ageng berarti wudu ku ngebak itu meureun. Ayeuna ngebak hilap. Tong sujud sahwi Bu. Nah sujud sahwi mah lamun hilap dina salat, lain dina ngebak gitu. Kade bisi poho teu ibak sujud sahwi. Itu buta kartos teh. Kartos terosan deui teh sok. Terosan keneh teh. Visualna sami ya. Tah Bu, kumargi nya Nabi meraktekeun sarta Nabi ngamalkeun sujud sahwi, tapi Nabi teu ngajarkeun doa khusus nalika sujud
maka berlaku we doa sujud biasa. Nu biasa subhana rabbiyal a'la mangga. Atanapi nu biasa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma pilih mangga. Nu pasti teu aya doa khusus nalika urang ngalaksanakeun sujud sahwi. Itulah cekapnya. Cekap sabalapan langkung gua. Kami kan unggul muka kalau